Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa usulihi wa fur'i wa azwaji wa dhurriyyati wa dhurriyyati wa dhahirin ashabil kiram wa tumahadiyatan ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin wa ulama'i musannifin wa kullu fasirin fuqaha muhaddithin wa sadati sufiyatil muhaqqiqin wa ila rahmatil ba'atil mujahidin muqaddin fil malaikatil muqarrabin khususan ila rasulullah wa syambil qadir al-jailani qaddasul sirrana ثم إلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات ثم شريك لازم أغفر به وبرهبه خصوصا أبان أمتنا وجدنا وجدنا وخلاتنا وأمامنا وأماتنا ولمن أوصانا لإخواننا ولمشايخنا ولخصوصنا إلى رب وإلى رحيم ولا نخص خصوصا نصنف هذا الكتاب شهر على محل الرجال معصوم نفعنا بربنا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Hakadha tanya. Hakadha tah sapertos kitu ajma'a bersepakat saha immatul madzahibil arba'ati para imam madhab anu opat ala ru'yati kana metode ru'yah awil ikmali atawa nyampurnakeun faqat halna wungkul. Falaisa indahum jeung henteu aya indahum mungguh imam madhab naon tariqun ari jalan atanapi metode akharu anu sajen ghairuha salian metode ru'yah sareng ikmal wadzalika jeung ari laisa indahum eta amalan ngamalkeun bil haditsil madhkuri kana hadits anu geus disebutkeun. Janten kamari saperkawis metode penentuan awal Ramadan sareng Syawal teh mung dua nyaeta ru'yatul hilal sareng ikmal gitu nya, istikmal tanapi ikmal. Ieu teh muhun mung eta wungkul, janten teu aya metode lain selain dua metode eta. Kunaon nganggo dua metode eta margi ngamalkeun hadis anu parantos disebutkeun kamari nya. Kemudian salajengna fala ibrata biqaulil munajjimina jeung teu aya ibrah biqaulil munajjimina kalawan kaulna ahli nujum ahli perbintangan ahli hisabi tegasna ahli hisab indahum mungguh imam madhab. Fala yajibu jeung teu wajib indahum mungguh imam madhab alaihim atas munajjimin anfusihim rupana dirina itu munajjim naon as-saumu saum bihisabihim kalawan perhitungan munajjim. Wala jeung teu wajib ala man wathiqa kajalma anu mempercayai itu si man bihim ka munajjim ai biqaulihim tegasna pendapat munajjim. Ghairu annal imam Syafi'i ghairu annal imam Syafi'iyya selain sanyana Imam Syafi'i was Syafi'iyah jeung ulama Syafi'iyah qalu berpendapat Imam Syafi'i sareng Syafi'iyah yu'tabaru masih dianggap sah naon qaulul munajjim pendapat munajjim ahli perbintangan fi haqqi nafsihi dina hak dirina si munajjim wa haqqi man saddaqahu jeung hakna jalma saddaqo anu ngabenerkeun itu si man hu ka si munajjim. Wala yajibu jeung teu wajib naon as-saumu saum ala umumin nasi ka umumna jelma
biqaulihi kulantaran dauhna munajim, kulantaran pendapatna kalawan pendapatna si munajim, alar rajih mungguh pendapat anu rajih anu unggul. Janten ieu mah da mung menegaskan unggul bahwa pendapat ahli perbintangan, ahli hisab ieu henteu dianggap wajib untuk kemudian diikuti. Janten misalnya ahli perbintangan nyebatkeun bahwa tanggal 1 Saum teh, tanggal 1 Ramadan teh enjing misalnya. Nah, ieu teh henteu kemudian memberikan dampak wajib, memberikan konsekuensi wajib ka urang gitu nya. Bahkan para ulama madhab ge henteu kemudian menganggap bahwa qaul si munajim itu harus diikuti, wajib diikuti, kecuali nya kadirina si munajim mungkul gitu. Wajib saumna teh. Kemudian henteu oge wajib berpuasa atas metode hisab bagi orang yang mempercayainya. Kecuali Imam Syafi'i, kamarita Imam Syafi'i sareng Syafi'iyah eta mah anjeunna nganggap bahwa pendapat si munajim itu boleh diikuti tapi hanya untuk dirinya saja dan pengikutna gitu nya, murid-muridna unggul. Nah, secara umum bagi orang lain di luar eta, di luar ahli hisab sareng pengikut-pengikutna tidak memiliki kewajiban untuk mengikuti hasil hisab gitu nya, hasil hisab gitu, si munajim. Jang umumna jalmi. Nah, ieu qaul anu rajih, qaul anu lebih unggul itu bahwa pendapat munajim atau nafi ahli hisab itu tidak wajib diikuti, kecuali ya untuk dirinya saja dan pengikutna unggul. Wahtaja jeung berhujjah salmani'una jalmi-jalmi anu nolak bi anna syari'a kalawan sanyana ari nabi asyari' allaqo eta allaqo menggantungkan kangjeng nabi as-sauma kana saum ala amaratin sabitatin kana fenomena alam tanapi gejala sabitatin anu tumetep la yataghayyaru anu henteu berubah-ubah itu imarah abadan salilana. Wahia jeung ari itu amarah eta ru'yatul hilal, ningali hilal. Ae hilal Ramadan, tegasna hilal Ramadan. Au ikmalu iddati atawa nyampurnakeun bilangan salasina kana 30 naonana yauman poena. Ae minar ru'yah fi Sya'ban. Tegasna tina ru'yah dina bulan Sya'ban. Janten ieu teh janten hujjah, janten landasan bagi orang-orang anu kemudian tidak setuju bahwa mengikuti munajim atau nafi ahli hisab teh henteu kemudian wajib diikuti. Naon sababna? Sabab asyari nyata Nabi Muhammad SAW hanya menggantungkan puasa terhadap gejala alam. Terhadap gejala alam saja, terhadap fenomena alam saja. Anu terubah-rubah gejala alam itu salilana gitunya sapertos gitu nyaeta ru'yatul hilal, ningali hilal bulan sabit gitu, atanapi nyampurnakeun bilangan jadi 30 poe dina bulan Sya'ban. Kamari atas serta dijelaskan ngan bisi hilaf deui janten hanya dua metode teh ru'yatul hilal, ningali hilal, maka lamun misalna hilal katutup wa in huma katutup ku mendung, haseup, debu jeung sajabana, maka kemudian urang kedah ngajejegkeun untuk menentukan tanggal 1 Ramadan itu ku ngajejegkeun bulan Sya'ban jadi 30 poe gitunya. Nah, kemudian kamari teh hambalinya upami hambali anjeunna berpendapat bahwa lamun kemudian ru'yatul hilal dina poe ke-28 tapi ternyata teka tempo. Nah, upami madhab Hambali mah kemudian berpendapat bahwa manehna wajib puasa. Henteu kudu ngabuleudkeun Sya'ban jadi 30 poe. Kan kitu nya. Tapi untuk penentuan awal 1 Syawal mah Imam Hambali ge sami sareng Imam madhab anu sanes. Eta ziyadatun ari tambihan
minal faqiri ti al faqir. Subki Masyhadi. Qalat parantos ngadawuh saha Aisyatu Siti Aisyah radhiyallahu anha mugi maparin ridho sallallahu Allah anha ka Siti Aisyah. Kana kabuktosan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yatahaffadzu benar-benar memperhatikan Rasulullah saha Rasulullah fi Sya'ban dina bulan Sya'ban mala yatahaffadzu karena perkara anu henteu benar-benar memperhatikan Rasul fi ghairihi dina selain bulan Sya'ban. Wa hadza jeung ari ieu hadis eta dalilun jadi dalil ala anna ikmala Sya'bana kana ari sanyana nyampurnakeun bulan Sya'ban salasina kana 30 naonana yauman poena minar ru'yah ku ru'yah la minal hisab sanesku metode hisab. Nah jantan aya dalil hadis anu katampi ti Siti Aisyah bahwa Rasulullah teu pernah memperhatikan bulan Sya'ban seperti memperhatikan bulan-bulan anu sanes. Maksana Rasulullah ketika ingin menentukan tanggal 1 Ramadan itu benar-benar ru'yatul hilal, benar-benar memperhatikan dina bulan Sya'ban. Jadi dina bulan Sya'ban teh Rasulullah betul-betul melakukan perhatian khusus untuk kemudian ru'yatul hilal supaya tanggal 1 Ramadan itu bisa kapanggih gitunya. Nyata bisa dibayangkan ke orang bahwa hal itu mungkin dilakukan dan biasanya dilakukan di akhir bulan Sya'ban dina poe ke-28 nya untuk menentukan tanggal 1 Ramadan. Nah kemudian ieu teh jadi dalil, ieu teh janten dalil bahwa nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe eta teh ku cara ru'yah. Janten hadis Nabi anu nembe kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahaffadzu fi Sya'bana ma la yatahaffadzu fi ghairi, ieu teh janten dalil untuk menyempurnakan bulan Sya'ban jadi 30 poe ketika ru'yatul hilal tidak terjadi. Misalnya teu katingali aya hilal. Metode ru'yah itu hadis Nabi nu nembe jadi dalil bahwa ru'yatul hilal itu satu-satunya dasar anu digunakan ku Kangjeng Nabi. Kemudian ketika ru'yah atau hilal teu katingali maka sampurnakeun jadi 30 poe. La minal hisab sanesku metode hisab penghitungan. Qala parantos ngadawuh saha Syaikhu Syekh Ali Ma'sum an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala parantos ngadawuh Ibnu Umar tara annasu ningali saha annasu jalma al hilala kana hilal fa akhbaratu kemudian mengabarkan kuring nyata Ibnu Umar an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ani sanyana ari kuring eta ra'aituhu ningali kuring hukana hilal fasama maka berpuasa saha Nabi wa amara jeung miwarang Nabi annasa kajalma bisiyamihi kana saum Ramadan. Jantan tambihan ti Syekh Ali Ma'sum aya hadis anu nyebatkeun bahwa ketika orang-orang melihat hilal, kemudian Ibnu Umar mengabarkan itu kepada Nabi. Kemudian Nabi ngalaksanakeun saum atas informasi Ibnu Umar. Ngalaksanakeun saum. Kemudian Nabi oge miwarang para sahabat anu sanes untuk melaksanakan saum. Ieu hadis tambihan bahwa ya benar-benar hanya ru'yah saja yang boleh digunakan untuk menentukan awal Ramadan. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu Ibnu Hibban wal Hakim. Wa ani Ibnu Abbasin jeung katampi ti Ibnu Abbas radhiyallahu mugi maparin ridho sallallahu Allah anhuma ka Abbas sareng Ibnu Abbas. Anna Arabian sanyana ari Arabi orang Badui eta jaa datang Arabi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala teras nyarios itu Arabi ini sanyana ari kuring raaitu ningali saha kuring al hilala kana hilal
Faqala maka naros sa Kangjeng Nabi, atasyhadu alla ilaha illallah, naha anjeun nyaksen alla ilaha kana sanyana teu aya di pangeran anu wajib diibadahan kalawan hak illallahu kajaba Allah. Qala teras ngawaler si Arabi, naam muhun. Qala teras naros deui Kangjeng Nabi, atasyhadu anna Muhammadar Rasulullah, naha anjeun nyaksen anna Muhammadan kana sanyana ari Kangjeng Nabi Muhammad eta Rasulullah utusan Allah. Qala teras ngawaler si Arabi, naam muhun. Qala teras nyarios Kangjeng Nabi, ngadawuh Kangjeng Nabi, fa'adzin maka izinkanlah finnasi kajalma-jalma, ya Bilal wahai Bilal, ayyasumu kana yen berpuasa maranehanana nas godan isukan. Nah ieu ge kemudian hadis anu menguatkan kembali metode ru'yah ketika menentukan tanggal 1 Ramadan. Jadi aya salah seorang Arabi anu sumping ka Rasulullah, kemudian anjeunna nyangem bahwa anjeunna ningali hilal. Kemudian Rasul naros atasyhadu alla ilaha illallah ila akhirih, kemudian ku anjeunna dijawab na'am na'am na'am. Terus Rasulullah nyarios memerintahkan, kemudian Rasulullah memerintahkan Bilal untuk semua orang berpuasa poe isuk setelah aya orang Baduy anu menginformasikan bahwa anjeunna ningali hilal. Rawahul khamsah wa sahaha Ibnu Huzaimah Ibnu Hibban. Qultu numutkeun sim kuring nyaeta Syekh Ali Maksum, min huna atas dasar keterangan itu gitu, nafhamu paham abdi sadaya anal ibrata kana sanyana ari ibrah eta biru'yatil hilal ku ningali hilal, la biwujudihi sanes ku wujudna hilal, sanes ku ayana hilal, wala bil ilmi sareng sanes ku pengetahuan biwujudihi kalawan ayana itu hilal, min turukin tina jalan atanapi metode hisabiyatin anu sabangsa hisab perhitungan. Wahada jeung ari ieu keterangan li ahaditsa eta li haditsa pikeun pirang-pirang hadis tufassiru anu dijelaskeun anu ditafsirkeun itu hadis makna qaulihi ta'ala kana makna dauhan Allah ta'ala, faman syahida minkumus syahra falyasum, faman maka sing saha wae jalma syahida anu nyaksen itu si iman minkum diantara aranjeun kabeh asyahra kana bulan, maksudna bulan Ramadan, hilal dina bulan Ramadan, falyasumhu maka kudu puasa aranjeun kabeh hu dina itu syahrun. Ae tegasna faman syahida sing saha jalma anu nyaksen itu si iman minkum diantara aranjeun dukhul syahri kana asupna bulan Ramadan biru'yatil hilali ku ningali hilal, fa'ala kulli man ra'ahu maka wajib pikeun saban-saban jalma ra'a anu ningali tu si man hu kana hilal, au sabatat atawa netepkeun indahu mungguh itu si man naon ru'yatu ghairi paningali saliana itu si iman, naon ayyasu mahu kana yen puasa itu si iman hu dina syahrul Ramadan. Raji' merujuklah tafsir al-Jalalain kana tafsir Jalalain, merujuklah kamu tafsir al-Jalalain kana tafsir Jalalain wa hasyat as-Sawi sareng hasyah Sawi. Jantan saur Syekh Ali Maksum atas penjelasan itu maka urang sadana tiasa paham bahwa ibrah ru'yatul hilal, bahwa ibrah itu atanapi hal anu bisa dianggap jadi landasan, hal anu bisa dianggap sah gitunya untuk menentukan tanggal 1 Ramadan atau 1 Syawal itu biru'yatil hilal, kuningali hilal, la biwujudihi
sanes berdasarkan ayatna hilal wala bil ilmi jeung bukan atas pengetahuan diwujudi ku ayatna hilal min turukin hisabiyatin. Contohna ku metode hisab. Nu kamari teh nya metode hisab. Jadi bulan mah memang aya, tapi kan henteu ditingali gitu. Hanya menghitung saja, meskipun dengan teori-teori anu mungkin sangat matematis dan rumit gitu, tapi tetap bahwa metode hisab itu henteu pernah kemudian dilakukan untuk menentukan tanggal 1 Ramadan atau tanggal 1 Syawal. Nah, kemudian atas dasar hadis anu ditafsirkeun atanapi anu selaras sareng makna dawuhan Allah Ta'ala, faman syahida minkumus syahra falyasum. Tegasna nyaksen kana asupna Ramadan. Maksana syahida di dieu teh itu kemudian dimaknai atanapi ditafsiri ku para ulama sebagai ru'yatul hilal. Maka fa'ala kulli man ra'ahu, maka wajib ka jalma-jalma anu nempok kana hilal atawa mendapatkan informasi dari orang yang melihat hilal, manehna boga kewajiban untuk melaksanakan puasa. Misalnya orang henteu ari ningali mah ngan aya informasi ti jalmi anu ningali hilal, maka urang ge wajib puasa. Nya upami ayeuna mah salarosna henteu kedah rumit, margi atos aya lembaga resmi pemerintah misalnya Menag gitunya, Kemenag itu biasanya melakukan ru'yah dina menentukan awal bulan Ramadan atanapi lebaran gitunya tanggal 1 Syawal. Nya urang makantun ngantosane pengumuman resmi ti pamarentah ketika memang pemerintah melakukan metode ru'yah gitunya. Wa hadzal ihtijaju jeung ari ieu pirang-pirang hujah eta yu'azzizu nguatkeun itu hadzal ihtijaj al qaula kana pendapat bi anna ibrah kana sanyana ari ibrah fi thubuti syahrai dina menetapkan 2 bulan Ramadan wa Syawalin, fi thubuti syahrai Ramadan wa Syawalin dina menentukan 2 bulan Ramadan sareng Syawal, itu syahrai teh isim tasniah dipikeun nunna kulantaran diidhofatkeun. Biru yatil hilal ku ru'yah hilal, ku ningali hilal, la biwujudihi sanes ku lantaran ayana hilal. Alladzi qad yu'rafu anu kadang-kadang diketahui itu hilal min tariqil hisab ku cara hisab. Au ikmali Sya'ban atawa nyampurnakeun bulan Sya'ban lisaumi pikeun saum, au Ramadana atanapi nyampurnakeun bulan Ramadan lil aidi pikeun ngalaksanakeun Idul Fitri salasina yauman kana 30 poe. Maksana hujah-hujah anu tos dikemukakeun teh ieu kemudian menguatkan bahwa ibrah dalam menentukan awal bulan Ramadan sareng awal bulan Syawal itu hanya boleh dengan ru'yatul hilal, la biwujudi wala biwujudihi, sanes kulantaran ayana hilal gitunya. Hilal aya model di bumi urang mamah aya wujud eta teh tante gitu ai ru'yah mah memang urang kedah ningali langsung misalna ibu bapak orang di bumi aya tapi kan urang teu nempo. Nah sapertos kitulah model bulan sabit gitunya itu pasti aya unggal bulan oke pasti aya lah bulan mah gitunya. Tapi untuk cekapuk itu untuk menentukan awal Ramadan sareng Syawal mah urang boleh menentukan awal bulan itu ya harus memang benar-benar melihat, entah itu dengan mata telanjang atau bantuan alat gitunya. Meskipun dengan metode itu, maksudnya dengan metode hisab kadang-kadang memang bisa diketahui gitu. Jantan hanya 2 metode itu, ru'yatul hilal au ikmali Sya'ban atau nyampurnakeun bulan Sya'ban jadi 30 poe pikeun ngalaksanakeun puasa, au Ramadana atau nyampurnakeun bulan Ramadan lil aidi untuk melaksanakan Id salasina yauman jadi 30 poe. Amma qaulul munajjimina jeung anapun ari
pendapat munajjimin ahli perbintangan, bahwa maka ari itu munajjim bahwa maka ari itu qaul wa ingkana sok sanajan kabuktian itu qaul eta mabnian berdasarkan atanapi terbangun ala qawaida daqiqatin terbangun atas kaedah-kaedah anu detail anu rumit gitu. Fa inna maka sanyana ari abdi sadaya eta narohum memandang abdi sadaya hum ka munajjim takhtalifu karena berbeda pendapat naon karena perbedaan naon arauhum pendapat-pendapatna si munajjim fi aghlabil ahyani dina sebagian besar kebiasaan. Jantan numutkeun Syekh Ali Ma'sum bahwa sekalipun si munajjim atanapi ahli hisab menentukan tanggal 1 Ramadan atau tanggal 1 Syawal itu dengan teori-teori anu didasarkan karena kaidah-kaidah anu detail, anu rumit, tapi dina pandangan Syekh Ali Ma'sum itu rentan melahirkan perbedaan dina kebiasaan nama. Jadi meskipun dengan metode-metode anu rumit, anu detail, tapi dina kanyataanana saur Syekh Ali Ma'sum itu teh sering kali kemudian para ahli hisabna oge berbeda pendapat gitu. Summa anal hadits al madhkura terasanya na ari hadis anu disebutkeun eta yufhamu difahami min hutina itu hadis naon adamul i'tibaril hisabi eueuhna ibroh pikeun ngalaksanakeun hisab. Idh hasara kulantaran membatasi itu hisab al amarata kana tanda-tanda firuyati dina ru'yah awil ikmali atawa nyampurnakeun maksudna nyampurnakeun jadi 30 poe dina Syawal dina Sya'ban tanapi Ramadan. Wal hisabu jeung ari hisab eta qad yunaqidu kadang-kadang bertentangan itu hisab al ikmala kana ikmal kana nyampurnakeun wa yathbutu jeung tetap naon Syawalun Syawal aidon halna deui bimithli ma yathbutu fihi Ramadan saumpama perkara anu netepkeun fihi dina itu ma naon Ramadanu Ramadan ijma'an kalawan ijma' bersepakat bainal madzahibil arba'ah di antara imam madhab anu opat wa ghairiha jeung salian madzhabul arba'ah kharija ahli sunnah rupana di luar ahlus sunnah anu kaluar ti ahlus sunnah maksudna di luar ahlus sunnah pun berpendapat seperti itu kharija ahli sunnah wal jamaah fa ilaika maka bade nerangkeun ka anjeun al ana ayeuna qaula sayyid bin al-qasim pendapat Sayyid bin Qasim al-Khu'iyyi qaula sayyid bin al-Qasim al-Khu'iyyi pendapat Sayyid bin Qasim al-Khu'iyyi wa huwa jeung ari Sayyid bin Qasim al-Khu'iyyi eta min ulama isyiati al-imamiyyati ari Sayyid Ibnul Qasim al-Khu'iyyi eta min ulama isyiati al-imamiyyah termasuk ulama Syiah Imamiyah. Jantan saur Syekh Ali Ma'sum bahwa hadis anu disebatkeun anu atos disebatkeun bari sababaraha hiji hal ini bisa dipahami ku urang bahwa metode hisab itu memang tidak ada. Naon sababna? Sabab bakal ngaganggu, bakal membatasi ru'yah. Atosna metode ru'yah itu kemudian jadi dianggap naon? Nya maksudnya mal dianggong ke kubatur metode ru'yah atau lamun hisab itu dianggap salah satu metode anu diperbolehkan. Maka bakal ngaganggu karena metode ru'yah jeung metode istiqmal gitu nya. Jeung salarasna ari hisab eta teh sok melahirkan pertentangan gitu nya. Wa yathbutu Syawal jeung ditantukeun bulan Syawal maksana tanggal hiji Syawal aidon deui bimithli ma yathbutu fihi Ramadan. Jadi penentuan awal bulan Syawal oge sami
seperti halnya ketika orang menentukan tanggal 1 Ramadan harusnya hanya ru'yatul hilal atau ikmal. Nah, kemudian pendapat ieu teh ijma. Ieu pendapat teh ijma di antara para ulama. Sepakat para ulama. Jadi konsensus para ulama. Di antara ulama anu opat. Bahkan wa ghairiha kharija ahli sunnah wal jamaah. Bahkan di luar kelompok ahlu sunnah wal jamaah pun aranjeuna kelompok lain pun di luar ahlu sunnah wal jamaah oge menggunakan metode ru'yatul hilal atanapi ikmal gitunya. Contohna ulama Syiah jenenganana Said bin Qasim Al-Khu'i. Syiah Imamiyah tapi entam di sangkompet daunkeun nya da Syiah teh seueur pisan golonganana. Aya Syiah Gulat, kan orang biasanya mun ngadangu Syiah teh sok rada serem gitu patoh. Naon Syiah cenah gitu. Padahal Syiah teh rupi-rupi golonganana, aya Syiah Gulat. Syiah Gulat oge kemudian kelompokna seueur gitu nya. Bahkan ari Syiah Gulat mah upami numutkeun para ulama ieu teh mangrupikeun aliran ekstrim anu hari ini mah dados teu aya. Di antawisna Syiah Gulat teh ieu teh kelompok anu mengikuti As-Sabaiyah gitunya, Abdullah bin Saba. Jadi disebut As-Sabaiyah Syiah Gulat teh. Itu hanya salah satu tokoh saja ada Syiah Gulat teh seueur pisan. Anu terkenal anjeunna nyebatkeun anta cenah. Kasa ka Sayyidina Ali. Ari anjeun teh anjeun maksudna ari anjeun teh pangeran cenah, ari anjeun teh Allah gitu. Anjeunna nyebatkeun kitu ka Sayyidina Ali. Ta aliran ieu disebutna Syiah Gulat, Syiah anu ekstrim menuhankan ka Sayyidina Ali gitu. Tapi da ku ayeuna mah Syiah Gulat teh menurut beberapa ulama mah tos teu aya, Syiah anu sangat ekstrim. Kemudian Syiah Imamiyah. Nah, Syiah Imamiyah ieu teh biasana pami telepat dikenal oge sebagai Syiah Itsna Asyariyah, Syiah 12 imam. Anjeunna hanya mengakui pemimpin ti Sayyidina Ali, janten saatos khalifah terakhir teh ya Sayyidina Ali nya, Sayyidina Ali. Tah saatos Sayyidina Ali teh kemudian kepemimpinan itu hanya diakui ka turunan-turunan wungkul Sayyidina Ali gitunya. Bahkan anu terakhir 11 Hasan Al-Askari gitunya. Nah hanya itu jadi di Sayyidina Ali janten aya 12 imam tapi justru anu kemudian atos aya teh mung dugi ka 11, mung dugi ka Hasan Al-Askari. Nah Al-Askari teh aya nu nganggap kemudian anjeunna teu gaduh turunan, aya oge anu nganggap gaduh turunan tapi turunanan disumputkeun. Anu bakal bijil jadi imam ke-12 engke akhir zaman ketika dibutuhkan. Saha teh imam ke-12 teh? Imam Mahdi teh ya gitu. Eta Syiah Imamiyah gitu nu sapertos kitu teh. Janten Syiah Imamiyah mah salasna teu patos seueur perbedaan lah nya sareng urang, bahkan bisa dibilang Syiah mayoritasnya rupina mah eta Syiah eta nya. Kemudian aya oge Syiah Zaidiyah. Syiah Zaidiyah teh ieu teh dumasar kana kulantaran aranjeunna menjadi pengikut Zaid bin Thabit, namawi disebut Syiah Zaidiyah gitu. Zaid bin Thabit bin Muhammad bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Eta pengikut Syiah Zaidiyah. Nah di dieu mah nu dijantenkeun contoh ku Syekh Ali Ma'sum teh ulama Syiah Imamiyah. Itu nu tadi teh nya atanapi kami telepat mah diistilahkeun oge Itsna Asyariyah, 12 imam. Nah, anjeunna nyarios Sayyid Ibnul Qasim Al-Khu'i berpendapat wala ibrata bi ghairi ma dzakarna. Kana henteu aya ibrah bi ghairi ma dzakarna kalawan selain perkara anu nyebutkeun abdi sadaya. Ae ru'yati hilali Ramadan tegasna ru'yah hilal Ramadan au mudiyyi salasina yauman atawa melewati 30 naonana yauman poena min Sya'ban tina bulan Sya'ban. Dan ulama Syiah pun sapertos Imam
Sayyid bin Qasim al-Hu'i anjeunna oge hanya mengakui itu ru'yatul hilal atau ikmal gitu nya. Min qaulil munajjim wa nahwi dzalika, daripada cariosan munajjim wa nahwi dzalika jeung sabangsana ahli perbintangan atanapi sabangsana munajjim. Ila angqala kana yen berpendapat Sayyid Ibnul Qasim al-Hu'i la budda fi thubuti hilal syawalin, temenang teu dina menetapkan hilal bulan Syawal, hilal Syawal min tahqiqi ahadil umur, dina mempraktekkan salah sahiji pirang-pirang urusan al-mutaqaddimah anu tipayun, yakni nyaeta anu dimaksud ahadil umur al-mutaqaddimah teh ru'yatul hilal, kahiji ru'yatul hilal, wa syahadata adlaini, jeung kesaksian dua orang anu adil, au ikmalil iddati salasina, atawa nyampurnakeun bilangan salasina kana 30, maksudna 30 poe. Falau lam yathbut, maka lamun henteu tetep naon syai'un sesuatu minha tina ahadul umur al mutaqaddimah lam yajuz, maka tidak diperbolehkan naon al iftaru perayaan Idul Fitri. Jantan jelas bahwa kelompok di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah pun hanya mengakui dua metode itu, nyata metode ru'yatul hilal sareng ikmal gitunya, termasuk salah satu contohnya Sayyid bin Qasim al-Hu'i, orang Syiah kayak gitu cenah gitu. Terus tiba-tiba ayeuna lamun kelompok anu nganggap bahwa penentuan awal Ramadan atau Nabi Syawal itu ku hisab, nah iya jelas aneh gitunya, jelas aneh. Karena ketika mayoritas ulama bahkan janten ijma para ulama bahwa metode menentukan itu hanya dua gitunya, metode ru'yah sareng ikmal, janten rada aneh ya. Bahkan Syiah sekalipun hanya menggunakan metode itu. Salah satunya pendapat Sayyid bin Qasim al-Hu'i. Ziyadatun ariya tatambihan minal faqir. Idza wafaqa, di mana-mana bertepatan naon yaumul jum'ati poe Jum'ah, yaumal idi kana poe Id, famadhabuna maka ari madhab urang sadayana annahu sanyana ari kalakuan eta latas putu henteu ngagugurkeun naon salatul Jum'ah, salat Jum'ah bi salatil idi kana salat Id an ahlil balad, mungguh penduduk negeri sebuah negara, fatajibu maka wajib non al jum'atu jum'ah alaihim ka ahlil balad bi khilafi ahlil qura, kalawan nyulayaan pikeun penduduk desa, wal bawadi jeung orang Baduy. Idza hadaru, di mana-mana hadir ahlul qaryah jeung Baduy al-aida kana salat Id, wa kharaju jeung kalaluar maranehanana ahlul qaryah jeung Baduy teh min biladil Jum'ah, menuju negara anu ngalaksanakeun Jum'ah, qabla zawali samemeh lingsirna panon poe. Fa innaha maka sanyana itu Jum'ah eta tasqutu ngagugurkeun itu Jum'ah anhum ka ahlul qaryah jeung Baduy, wa yajuzu jeung meunang lahum pikeun ahlul qaryah jeung Baduy naon tarkul Jum'ah ninggalkeun Jum'ah, wa yusalluna jeung salat saha maranehanana ahlul qaryah jeung Baduy adzuhra kana salat zuhur. Wa madhabu Abi Hanifah jeung ari madhab Abu Hanifah eta annahu sanyana ari kalakuan eta latas kutu henteu ngagugurkeun itu salat Jum'ah biha kana salat Id anil kulli, mungguh sakabehna, maksudna kanggo sakabehna jalma. Fatajibu maka wajib naon salatul Jum'ah, salat Jum'ah alaihi ka kullun mutlaqon kalawan mutlak. Ye tambihan ti Syekh Ali Maksum. Sanesnya ziyadatun minal faqir mah tambihan ti Syekh Subki Masyhadi. Anjeunna nyebatkeun kumaha lamun kemudian poe Jumat teh bertepatan jeung poe Id gitunya jeung poe Idul Fitri. Jadi pas tanggal 1 Syawal teh pan urang gaduh kewajiban salat Idul Fitri ya. Ternyata poe Jumat. Nah, numutkeun mazhab
urang sadayana maksudna madhab Imam Syafi'i sanyana ketika terjadi seperti itu poe Jumat jeung Idul Fitri teh bertepatan la tasqutu salatul Jum'ah henteu mata kemudian ngagugurkeun kewajiban salat Jum'ah ku pedah berbarengan jeung salat Idul Fitri an ahlil balad tapi itu hanya untuk penduduk negeri maksudnya untuk penduduk masyarakat perkotaan lah lamun aya nama fatajibul Jum'ah alaihim wajib jeung penduduk negeri sebuah negara atanapi masyarakat kota untuk melaksanakan salat Jumat bi khilafi ahlil qura wal bawadi tapi berbeda untuk penduduk desa orang-orang kampung jeung orang-orang baduy idza hadaru al-ida itu pun lamun orang kampung eta sareng orang baduy teh kemudian menghadiri salat Idul Fitri kemudian arindit manehanana di negeri anu ngalaksanakeun salat Jumat qabla zawal gitu nya fa innaha tasqutu maka sanyana itu Jumat teh ngagugurkeun anhum ka ahlul qaryah jeung baduy wa yajuzu lahum tarkul Jum'ah yusalluna dzuhra jadi menang lamun jang penduduk kampung mah ketika Idul Fitri berbarengan jeung poe Jumat jeung salat Jumat manehna menang henteu salat Jumat dengan catatan manehna melakukan salat Idul Fitri gitu nya jadi ari jeung penduduk kota mah manehna wajib salat Idul Fitri jeung Jumat tapi lamun kangge penduduk kampung manehna lamun ngilu salat Idul Fitri maka teu wajib salat Jumat salat Jumatna digentos ku salat zuhur gitu nya jadi yajuzu lahum tarkul Jum'ah wa yusalluna dzuhra wa madhabu Abi Hanifata jeung ari madhab Abu Hanifah annahu sanyana itu kalakuan latas putu henteu ngagugurkeun biha anil kul fatajibu salatul Jum'ah alaihi mutlaqan tapi numutkeun pendapat Abu Hanifah mah bahwa sekalipun salat Jumat berbarengan salat Jumat sekalipun Idul Fitri berbarengan sareng salat Jumat jeung poe Jumat maka manehanana tetep boga kewajiban ngalaksanakeun salat Idul Fitri jeung ngalaksanakeun salat Jumat itu menurut Abu Hanifah kalawan mutlak rek saha wae rek penduduk perkotaan masyarakat perkotaan atanapi masyarakat anu aya di kampung anjeunna tetep wajib ngalaksanakeun salat Id jeung salat Jumat. Salat Id, salat Jumatna tetap wajib gitu. Salat Id mah sunnahnya dan tetap ngalaksanakeun salat Jumat. Nah, kasus anu tadi teh kunaon kemudian ahlul qura wal bawadi henteu gaduh kewajiban untuk melaksanakan salat Jumat asal hadir salat Id karena asumsina kapungkur mah masjid teh teu loba jiga ayeuna lamun orang kampung hayang ngalaksanakeun salat Id atau salat Jumat kan teu tiasa di mushola biasana di masjid-masjid jami lamun aya nama anu kebiasaan masjid jami itu hanya didapatkan di kota gitu biasanya di kota sanes di leuweung gitu asumsina sapertos kitu numawi lamun kemudian manehna salat Id ya ini salat Id oge manehna pan geus salat subuh meureunnan aya orang kampung mah mudag ka masjid jami beres salat Id kira-kira jam sabaraha misalnya jam salapan gitu nya jam salapan jam 8 jam salapan lah nya siangna jam salapan misal gitu nya can sasalaman heula jeung sajabana tuluy balik deui ka lembur sabot balik deui ka lembur ge eta sabaraha jam tuluy kudu balik deui ka kota jangan laksanakeun salat Jumat atau beak waktu di jalan numawi kitu henteu wajib jeung penduduk kampung mah untuk melaksanakan salat Jumat ganti we ku salat duhur tapi da ari ku ayeuna mah masjid-masjid jami teh tidak sulit untuk ditemukan bukan hanya di kota saja di kampung ge loba ayeuna mah di kampung oge seueur masjid jami jadi rupina lamun ailatna sapertos kitu maka salat Jumat ge tetap wajib meskipun untuk penduduk kampung margi
untuk penduduk kampung hari ini mah tidak sulit untuk menemukan masjid jami hartosnya Numawi madhab Abu Hanifah rupina langkung relevan upami diterapkan dina kondisi masyarakat hari ini khususnya di Indonesia lah. Dan di Indonesia mah teu hese masjid. Kadang-kadang masjid teh dudukeun ka berjajar gitu di jalan-jalan teh. Di kampung-kampung seueur oge masjid jami anu biasa ngalaksanakeun salat Id atanapi salat Jumat. Terasa lajengna sakedik deui kagoknya meh beres. Al makanul ladzi ari eta tempat anu tu ada dilaksanakeun fihi dina itu makan. Naon salatul Id, salat Id fi'luha ari midamal salat Id bil masjid di masjid eta afdalu leuwih utama. Ingkana lamun kabuktian naon masjid eta wasian lega. Li'annahu kulantaran sanyana ari masjid eta afdalu leuwih utama. Wa asyrafu jeung leuwih mulia. Wa andhafu jeung leuwih bersih. Min ghairi tibatan salian masjid. Wa tahsulu jeung hasil fihi di jero masjid naon raq'atat tahiyyati 2 rakaat tahiyat masjid. Wal i'tikafu jeung i'tikaf. Wali annal a'immata kulantaran sanyana ari pirang-pirang imam madhab la yazalu ente petot-petot gitu. Senantiasa maksudna senantiasa itu a'immah yusalluna salat saha immah salatal Id kana salat Id di Makkah di Mekah fil masjidi di masjid. Wallahu alam jeung ari Allah taala langkung uningan. Janten tempat anu dianggo ngalaksanakeun salat Idul Fitri teh saena dipidamel di masjid meskipun henteu wajib gitu nya. Di lapang oge osok gitu di urang mah. Tapi justru Idul Fitri mah saena dilaksanakeun di masjid. Lamun kabuktian masjidna lega cenah. Naon margina leuwih utama di masjid. Margi ari masjid mah afdalu nya lebih utama masjid mah, kemudian asyrafu lebih mulia lamun urang ngalaksanakeun salat Id di masjid, wa andhafu jeung lebih bersih. Sabab masjid mah pasti dijaga, bukan hanya kebersihannya saja. Dan masjid mah kudu suci gitu nya. Berbeda jeung tempat-tempat di luar masjid, belum tentu terjamin kesuciannya gitu. Maka leuwih dianggap bersih di masjid jeung dianggap leuwih sae di masjid ngalaksanakeun salat Idul Fitri teh. Salat Id teh daripada tempat anu sajen. Kemudian lamun urang ngalaksanakeun salat Id di masjid, urang bisa ngalaksanakeun 2 rakaat salat tahiyatul masjid. Sabab teu aya salat tahiyatul lapangan bola misalnya teu aya gitu nya. Moal aya hiji-hijina tempat anu kemudian disunahkeun ngalaksanakeun salat mung masjid unggul. Teu aya salat ngahormat pasar, salat ngahormat naon warung misalnya teu aya gitu nya. Hiji-hijina tempat anu disunnahkeun ngalaksanakeun salatnya masjid unggul, salat tahiyatul masjid, ngahormat masjid. Nah, lamun di tempat lain kan malah bisa salat tahiyatul masjid. Tuluy di masjid mah urang teh bisa i'tikaf oge. Lamun urang di lapang misalnya nya, di lapang bola sapoe jeput cicing weh. Niat naon niat i'tikaf di lapang bola. Moal dihukuman i'tikaf. Kalah panas kalah hideung. Boga bati kapoe we jeung kalah hideung gitu nya. Tapi di masjid mah mun urang ngalelentuk misalnya cicing di masjid niat i'tikaf jadi pahala. Gitunya beda jeung cicing di tempat selain masjid. Jeung sanyana para imam kapungkur selalu kemudian aranjeuna ketika salat Id di Mekah teh pasti ngalaksanakeun salat Idna di masjid. Atasnya ke atas rupina mah atas cekap lah. Mudah-mudahan aya manfaat sareng barokahna kanggo urang sadayana. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sok doa.